Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Opat perkara jadi cengcelengan bikin urang nuku Allah disimpan di surga Allah subhanahu wa ta'ala. Dawuh Gusti Rasul, arba'atun min kanzil jannah, ihfa'u sadaqah, wa kitmanul musibah, wa silaturahmi, wa qawlu la haula wa la quwata illa billah. Opat cengcelengan orang di surga nu kahiji ikhfa'us sadaqah, ketika orang sadar bisa ngalaksanakeun sedekah bari dirahasiakeun ku urang bari disebutkeun urang. Alhasil urang sedekah teu hayang katangar ku batur, teu hayang katangar ku tetangga. Wa kitmanul musibah, nu kadua ketika orang kenging musibah diri orang bisa tumampi tumarima kana kodok-kodar nu ditampi nu diparinkeun ku Allah ka urang bari diri urang henteu open ningalikeun murungna sedihna ketika ditimpa musibah. Bahkan aya siji hal nu urang penting perlu kedah didugikeun ditingalikeun ketika urang kenging kanikmatan. Fa amma bi nikmati rabbika hadis kenging kanikmatan mah kudu dicaritakeun, ketika kenging musibah mah sunnah disebutkan. Itu bakal jadi kencelengan orang di surga Allah. Nu katilu wa silaturahmi. Silaturahmi ieu mangrupikeun hiji hal penting kanggo urang sadaya. Komo deui urang gaduh rekan, gaduh rencang, gaduh wargi, gaduh luru jeung sajabina. Nu caket rapetkeun, nu jauh deketkeun, kuatkeun silaturahmi. Sabab silaturahmi dua hal bakal katarima, hiji ku Allah bakal ditambih kabarokah rezeki, nu kadua bakal ditambih barokah umur urang. Nu kaopat wa qaulu la haula wala quwwata illa billah. Ucapkeun ku urang, yakini ku urang bahwa teu aya daya pikeun nyingkahan kadorakaan, jeung teu aya kakuatan pikeun ngalaksanakeun parentahan Allah illa billah. Kajaba itu bisa hasil jeung bisa dilakukeun ku ayana pitulung Allah subhanahu wa ta'ala. Ucapkeun sing seueur la haula wala quwwata illa billah. Mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.